Rinci-rincang. Kang Sule ngageleh pedas sidik pisan hayu orang mau mulai bahasa Sunda gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Hai, kumaha daramang ya baraya sadayana. Alah, lingkung seni bruk-braknya tepang deui sapertos biasa. Hidangan bruk-braknya. Hayu milujeun nyak seni. Der. Istilah bahasa Sunda ngandung arti terbuka puguh tujuanana kaharti masalahna tetep aya aturan mibutuh kejujuran teu bisa sambarangan gumantung kepentingan bruk-brak dina dialog sangkan nembrak-brak masalahna jujurna silih asah asih asuh sangkan nembrak-brak masalahna rakyat jeung pamarentah kedah kumaha Kang Iko pisan laras kedah bruk-brak cenahnya Kang Yudi cobi naon jejer kamu dinten ayeuna cobi terang teu pokoknya mah bahasa Sunda di kalangan milenial gitu krisis bahasa Sunda nya di era milenial sauna teh kitu gitu engke we urang pokona mah urang bahas we di dieu nya gitu hartina transparansi cirina demokrasi sejalan reformasi urang tetep ngahiji ku jalan bruk diraksukan kabaya nambihan cahayana dangadosan sederhana mujang priangan hatur nuhun akang-akang eueuh menikmat ka aya laguan sagala lagu spesial cenah abi teh masih kena pantes gitu jadi mojang tuh aduh hatur nuhun atuh aya masih kena pantes mah akang-akang kumaha damang ngecece alhamdulillah samalana kumaha sareng saha teh ayeuna nembean gabungnya sareng aduh entong disebatkeun kitu atuh mohon ieu teh nembean atuh teh nyuhunkeun bantosanana dibantos ke doa tah alhamdulillah cimkuring Astri Nur pamirsa oge anu tos manco di bumina sewang-sewangan tah kumaha damang atuh mugia wae sadayana aya dina ginanjar kawilujengan Allah Subhanahu wa taala nya dina dinten ayeuna teh dinten Salasa ping 25 ping 25 ya ping 25 Juli 2023 bruk-brak dina episode ayeuna tadi entos disepil cenahnya naon disepil eta teh jejerna teh naon teh cikan tah cikan-cikannya jejerna nya teh krisis bahasa daerah di kalangan milenial Teh Astri bumi nama
Dina Bruklat mah da wajib bayar rincang sahur ibu produser oge. Kah? Kedaya rincik rincang mah ieu mah. Jadi abi teh di ospek, kitu di ospek ieu teh. Kedaya rincik rincang sok atuh kana mau gaduh ieu teh tos nyiapkeun tuh tingalinya. Kanan cenah kaula milenial teh ayeuna teh seur anu isin nganggo bahasa Sunda. Mantap deh ya. Rincik rincang, meser asin, kaci kuda. Sidik pisan, ulah isin nyerios bahasa Sunda. Wow. Panan ayeuna mah geningan, generasi milenial teh sok lugue teh ningan. Sok hayang jaksel-jakselan teh anu dicampur ku bahasa Inggris teh. Muhun ada aya naon wae teh. Laras ibu lagi gaduh rincik rincang ibu lagi kan kumaha anu sule-sule teh. Kunaon we kieu kieu cenah. Rincik rincang. Kumaha? Kang Sule ngageuleuh pedak cenah. Sidik pisan. Hayu urang mau mulai bahasa Sunda kitu cenah teh. Nah, gaduh deui. Gaduh sisiran wangot asri Kumaha asrinya itu Astri laras kumaha teh? sisiran kieu Kumaha? kaci caheum Laras kaci beureum terusna baju beureum Eta mah garing. kaci beureum kaci caheum ajep beureum Strawberry. Ya abi walaran. Strawberry mangga tomat. Sorry gak minat. Entos ieu teh ngadoan hareureuy wae atuh. Kan urang teh ayeuna bade ngaguar kunaon sababna urang teh aya krisis bahasa. Kunaon urang teh ngalaman kemunduran bahasa. Kumaha carana urang teh tetep ngamumule bahasa Sunda? Ayeuna urang guar wae sareng para narasumber anu bakal hadir dina ayeuna dina danget ayeuna anu munggaran urang ulem. Mohon anu munggaran ieu urang ulem ka naon ieu teh namina buruan TTRI gitu buruan bruk-bruk. Nu munggaran nyata aya Cepopong Oce Junjunan yaitu tokoh perempuan Jawa Barat. Bahasa Sunda Muka indung urang Sunda Sampurasun Seseorang bahasa Sunda Kaindung jeung kabar Sampurasun ayeuna Sampurasun mohon ayeuna hayu anu balik rambut bahasa Sunda bahasa indung urang Sunda. mohon ece Sampurasun. ah Lain rampasnya rampes. rame aya Cepopong mah ya akang-akang. Oge mohon anu bakal sumping tina via Zoom nya akang-akang da cece. Ieu teh aya Dr. Herawati MA Kepala Balai Bahasa Provinsi Jawa Barat. Mangga entos gabung kita dina line Zoom. Assalamualaikum sampurasun Ibu Herawati. Hah. Oke, Ibu Herawati, urang tahan heula sakedapnya, urang Astri bade nyauran narasumber nu sanesna deui. Nyata nu salah jenna. Silakan. Iya mohon, iya Ibu atos aya, Ece atos aya ayeuna sigana pamegetna ya. Nyata dosen bahasa dan sastra Sunda di Universitas Pajajaran, Dr. Teddy Muhtadin M. Hum, mangga kalabet. Assalamualaikum sampurasun. Wilujeng sumping sunggali Salah jeung dua cenah aya. Aya keneh rupinanya. Aya keneh tos tilu kan anan di Zoom. Ayeuna nu Hiji deui ya. Ya oge anu kasep tah pangkasepna. Jago acting. Kumargi ti komunitas teater Sunda Kiwari.
Saha nyaeta Kang Dodi Eka Pratama. Mangga. Jeung sumping sangga Sakitu wae rupina. Sakitu wae. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mohon ta asri ayeuna bade calik kumargi narasumberna atos dongkap di dieu tah. Pamirsa ngahaturkeun nuhun heula ka Baraya ti Lingkung Seni Brukbrak tah hatur. Teteh tadi biasa nama pamilu sanes mah di dieu bade lingi teh di musikan. Oh gitu lagi. Aduh ieu mah dia. Ibu Ece, Bapak punten ieu mah. Ieu mah nayagana sok seueur pamentaan. angkat ngagandean bangun tayang karingan nganggo sinco di lamban teh asli tean. Aduh, hapunten bapak-bapak, Ece, ieu mah nayagana sok ieu, sok rame, sok ieu we, sok eta nu sih miwarang ngigel wae. Oke, ya hatur nuhun ka lingkup seni Brukbrak, oke. Hatur nuhun tos dongkap Cepopong, Tos sumping. tos sumping. Ah, tuh langsung dikoreksi. Tos sumping, nuhun. Tos sumping. Tos Upami sumping. urang Nuhun. dongkap. Urang Upami dongkap. sanes Sumping. Oke. oh mokolot. Punten. Mohon dicatat langsung Ice. Hatur nuhun entos sumping Cepopong. Tah. Oke, Pak Teddy. Oke, Kang Dodi. Oke, nu aya di Zoom Ibu Herawati. Tahnya pemirsa, urang baris ngeguar perkawis ayana krisis bahasa daerah di kalangan milenial. Nya kitu urang teh aya krisis di kaula muda di nonoman Sunda. Tah urang bakal ngeguar. Nu munggaran ieu bakal nyarios Astri mah bade naros heula ka Cepopong. Cepopong cenah ari tadi sahur akang-akang mah cenah da ayeuna mah barudak ayeuna mah da seueur lugu teh ya ningan. Oge sok adi campur-campur ku bahasa Inggris yes no cenah. Padahal mah da urang Sunda isin cenah Ece nyarios bahasa Sunda teh. Naon eta teh nu marga lantaranana nonoman ayeuna teh meni seueur nyarios teh yes no kitu Cepopong. Naroskeun ieu teh. Oh. Tong narosan darandanya Cepopong mah. Mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Di urang atos aya undang-undang tentang bahasa. Undang-undang tentang bahasa daerah. Cepopong ngiring ngadamel. Kumargi kaleresan harita nuju ngawakilan janten anggota DPR RI ngiring ngadamel. Ta eta undang-undang teh jentre pisan. Pasal demi pasal. Ya, ayat demi ayat jentre pisan. Di antawisna kepala daerah wajib memelihara, mengembangkan, memfasilitasi bahasa daerahnya masing-masing. Eta teh sudah 10 tahun yang lalu. Kumaha ayeuna kaayaanana? Perkembanganana. Aya kepala daerah anu eling. Terus terang aja, di Jawa eling. Di Padang eling. Jawa Barat. Di Sunda jawab sorangan. Punten Tuhantun. Punten we da ieu mah kanyataan. Margi naon?
aya ungkapan di negara urang. Undang-undang dibuat sekali deui untuk dilang. Eta di urang, ya kan? Isin henteu. Tah sok atuh tengawitan ayeuna mah urang kadah areling bahwa aya satu undang-undang yang jelas-jelas kangge memelihara, mengembangkan, ya kan, bahasa daerahnya masing-masing gitu. Tapi upami kepala-kepala daerahna henteu eling nya komo-komo kalurahna atuh tangtosna oge janten punten kepada kepala-kepala daerah ti meme ti Papua dugikeun ka Aceh nya taati itu undang-undang dan namina ge undang-undang kedah ditaati. Upami sadayana kepala daerah ngalaksanakeun eusi eta undang-undang coba pong yakin moal leungit atuh ya bahasa daerah tidak akan hilang. Mangga naon deui bisi aya nu kedah deui. Oke, tah Ari Ece mah geningan kan mantan anggota DPR. Tadi entos wartosan urang teh yen aya aturanana, aya undang-undangna anu kedah dilaksanakeun ku urang salaku masyarakat oge pamarentah. Tapi kanyataanna Cepopong tak asri bade ka Pak Tedi. Muhun. Umpami Bapak mah kan di dosen sastra Sunda. Tah, tapi seueur ayeuna anu marulang kalih ayeuna mun daftar kuliah teh kan aya bahasa Jerman, bahasa Korea, bahasa Inggris, minatna seueur ka bahasa asing. Naon tah anu ngalantarankeun nonoman ayeuna teh minatna bahasa asing sareng bahasa daerah teh benten Pak Tedi. Salaresna kanggo ayeuna mah henteu benten-benten teuing. Minat ka sastra Sunda teh ayeuna mah seueur. Mungkin kapungkur dina tahun 78 kan 70-an 70 kita tetap mohon minat ka jurusan Sunda teh kirang ya lajeng aya upaya aya tarekah guru-guru supados ngariring kuliah di Unpad di antawisna di Unpad nanging ayeuna mah teh asri tos ngawitan bersaing ya. Aya jurusan asing anu sahandapeun minatna sareng jurusan Sunda. Mohon. Malah dina tahun sabaraha sim kuring hilap deui sabaraha tahun kapongker aya minat di khususna di FIB di Fakultas Ilmu Budaya jurusan Sunda teh seueur pisan ngalangkungan. Janten mohon Cepopong ge wedalan jurusan Sunda. Alhamdulillah. Pokoknya saya mohon. Cepopong kawitna teh di Fakultas Ekonomi Unpad. Unpad teh tahun 57 pertama kali. Cepopong masuk pertama kali. Tunangan Cepopong sareng Kang Oce. Punten ya dongeng saya. Angkatan pertama berarti. Nyambung. Mun angkatan pertama atau 57. Nah, atas 2 tahun kuliah di ekonomi. Tunangan sareng Kang Oce. Disaur tah ku calon mertua teh Dokter Junjunan anu diangge nami jalan. Bari ditangkep diusapan. Lamun hoyong janten menantu papih kedah nyunda. Kusaha deui dipiara Sunda upami sanes ku urang Sunda mikir atuh Cepopong teh kudu kumaha atuh nyangem ka Kang Oce. Kang Oce teh saur papih teh cenah ari hayang jadi menantu papih mah kudu nyunda kumaha carana bari nuju nyerat anjeunna teh teu ngalieu-lieu acan pindah aja ke jurusan Sunda nanti juga nyunda. Nah ada teh dipikir deui langsung we padahal saur pun bapak lamun hayang beunghar kudu ka Fakultas Ekonomi langsung Cepopong ngalih upami hari teh Cepopong teu ngalih
ada mau aja gak kieu bre. Mau jadi cepopong ayeuna namun tuluy bre jadi pengusaha. Nya, mangga teraskeun deui. Ya, iya, sanes dongeng ya dina autobiografi cepopong jadi dongeng ke lamun hayang jadi menantu papi kudu nyuna gitu kumaha carana teh gitu we pindah aja ke jurusan Sunda nanti juga nyuna cenah langsung ngalipan cepopong ke jurusan Sunda. Alhamdulillah berartinya janten katampi jadi minantu. Jadi kaano. Pak tadi, mun tadi pada di nyarios aya peningkatan minat kanggo bahasa Sunda, urang iya entos tergabung sareng Kepala Balai Bahasa Provinsi Jawa Barat Ibu Herawati, leres teh ieu aya peningkatan minat bahasa atau napi masih kena krisis urang teh. Kumaha teh saur Ibu Herawati. Ibu Herawati, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kakuping ya Bu Herawati. Waalaikumsalam. Rampes. Ya, assalamualaikum. Iya, Cepopong, Pak Muhtadin, Kang Dodi. Mohon maaf, ini hapunten saya belum bisa bergabung secara langsung di studio. Iya, tenan naon Ibu Herawati. Bu Herawati, tadi Mas saur patedi teh aya peningkatan minat nonoman Sunda teh kanggo diajar bahasa Sunda. Tapi dina ieu tema geningan urang teh krisis bahasa Sunda. Kumaha tah saur Balai Bahasa? Mun numutkeun Bu Herawati salaku Kepala Balai Bahasa Provinsi Jawa Barat. Baik. Namun karena saya bukan penutur jati bahasa Sunda, saya mohon izin untuk menjelaskan dalam bahasa Indonesia. Jadi memang setakat ini kita melihat terjadi pergeseran penggunaan bahasa daerah, terutama di kalangan generasi muda. Mengapa? Karena bahasa pertama atau bahasa ibu para generasi muda saat ini lebih memilih menggunakan bahasa Indonesia, bukan bahasa Sunda, bukan bahasa pertama atau bukan bahasa ibu ayah atau ibu mereka, namun yang dipilih adalah bahasa Indonesia. Namun untuk mengatasi kecenderungan terjadinya pergeseran atau bahkan mungkin suatu saat bahasa daerah itu bisa mengalami kepunahan, maka saat ini pemerintah berusaha untuk menumbuhkan kembali sikap positif para generasi muda terhadap bahasa daerah. Nah, di tahun 2022 kemarin, Kementerian Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi sudah meluncurkan program Merdeka Belajar episode ke-17, yaitu revitalisasi bahasa daerah, sebagai salah satu upaya untuk memperkenalkan bahasa daerah kepada para tunas muda, kepada para generasi muda untuk menumbuhkan rasa cinta mereka terhadap bahasa daerah, untuk menumbuhkan minat mereka untuk kembali mencintai, menyukai, dan menggunakan bahasa Sunda di Jawa Barat. Dan berdasarkan hasil pelaksanaan revitalisasi bahasa daerah yang dilaksanakan di Jawa Barat mulai tahun 2021, terlihat bahwa ada peningkatan minat para generasi muda untuk mempelajari bahasa Sunda. Jadi mereka bisa mempelajari bahasa Sunda tetapi dengan cara yang menyenangkan, jadi tidak dengan cara yang monoton. Nah, upaya ini tentu perlu mendapat dukungan dari seluruh pemangku kepentingan, baik di lingkup pendidikan formal maupun dukungan dari masyarakat. Mengapa? Karena salah satu ranah pemertahanan bahasa daerah, dalam hal ini bahasa Sunda, yang paling memungkinkan adalah di ranah keluarga. Kalau di ranah keluarga sudah mulai tidak digunakan lagi bahasa Sunda, maka nanti suatu saat akan mengalami pergeseran, termasuk juga di dalam dunia pendidikan. Makanya saat ini kehadiran program revitalisasi bahasa daerah, dalam hal ini pembelajaran bahasa Sunda melalui Festival Tunas Bahasa Ibu, bukan untuk menggantikan mata pelajaran muatan lokal bahasa Sunda yang sudah diajarkan di jenjang pendidikan dasar, tetapi untuk lebih menguatkan lagi, untuk lebih mendukung lagi upaya pemerintah untuk menumbuhkan sikap positif dan rasa cinta generasi muda terhadap bahasa, sastra, dan budaya Sunda. Mengapa? Karena bahasa adalah cermin budaya bangsa. Seperti itu. Oke, jadi betul ya Bu ya, bahwa memang ada peningkatan minat
kaula muda untuk mempelajari bahasa Sunda tadi karena dengan disampaikan atau diajarkan dengan metode yang berbeda, dengan cara yang lebih menyenangkan. Namun kemudian pertanyaannya, mengapa bahasa Sunda yang menjadi bahasa ibu kita nu janten bahasa indung urang kedah dipelajari, panan kedah nama entos janten waragad urang ngalir begitu saja. Nah, ayeuna sigana mah urang bakal diajar langkung ke sumanget deui kumargi ieu aya oge anu ngawakilan ti kaum milenial kitu akang teh. Kang Dodi. Kaum milenial gitu. Kumargi Kang Dodi kan ieu penggiat seni oge di lingkungan Sunda ti teater Sunda Kiwari. Seueur panginten anggota komunitas anu kaum milenial. Tah kumaha saur Kang Dodi ya, ningal milenial zaman Kiwari leres gitu aya peningkatan minat mempelajari bahasa Sunda atau napi emang milenial aya nama ada nyarios bahasa Sunda sadayana gitu. Sampurasun Rampes. perkawis anu dipikah hariwang neme krisis bahasa Sunda terus diwalar ku teater Sunda Kiwari. Nyata ngalangkungan festival drama bahasa Sunda anu ka-20 hiji. Ieu festival teh di tahun 80 teh tos dugikeun ka 32 tahun. Tos 32 tahun. Masya Allah. Upami misalnya karaos eta krisis henteu da karasan anu ayeuna anu 2023 teh pelajar. Festival drama bahasa Sunda pelajar. Seueur anu minat dugi ka 20 anu daftar. Padahal itu teh satusna urang langkungan aya 3 tahunan lah panginten teh ngagelar festival. Karena san enak ngagelar festival terus aya 20 dugi ka 16 nu bakal tandang. Pamilona nonoman. Nonoman pamilona. Jadi aya ilustrasi dina drama mah kan kena menggunakan bahasa Sunda tuh. Tangkosna gitu. Eta terus janten hiji pelajaran pikeun orang kali ayeuna nya ini khusus. Salah sawios donaturna kitu apa? Di tahun 80 sim kuring kasumping ka ditu. Cepat ganti. Jantan Bu Agus. Cepopong kapungkur teh. Sim kuring di tahun-tahun eta memang tahun 80 mung salapan pamilon terus ningkat dugi ka 70 dugi ka 80 tah nalika tahun 1800 tahun 2011 maksudnya ya dipisah antawis pelajar sareng umum itu dia sumping, coba sering kau festival drama bahasa Sunda karu mentang siang ngalungguhan dina pembukaan. Nah, ayeuna anu 2023 teh sanes krisis ngeunaan bahasa. Tapi krisis ngeunaan waragad. Laras saja krisis ngeunaan waragad ayeuna teh. Sumber dayana. Mohon margi ieu we nono piala itu kan 1,5 juta hijina aya kena 11 piala parantos namun keacan aya kanggo ngagaleuna gitu. Janten ieu piala teh piala Festival Drama Bahasa Sunda. Piala Festival Drama Bahasa Sunda. Mohon itu awewe lalaki. Lalaki. Mohon lalaki. Tapi ya teh rancangan Kang Ajat Sudrajat almarhum. Iya. Oh, dan itu anu ngadesaina Kang Ajat Sudrajat almarhum Cemia. Eta. Dan kuring mah nanti kalau serius wayana cepopong di dia Kang Tedi pemerhati bahasa. Mudah-mudahan ini jantan hiji non spirit. Dan teater Sunda Kiwari mah di tahun hari tauge di tahun 80 ge militan.
Jadi sakedahna pemerintah teh di program gitu tah, terus di program di pemerintah teh sareng-sareng. Nah tadi saur Cepopong aya undang-undangna sareng-sareng. Kamu kan sekarang daerah undang-undang nasional. Undang-undang teh didamel teh kanggo dilaksanakeun ieu. Dilaksanakeun tapi Jawa, Padang, Cepopong dilaksanakeun. Tapi sudah laras simkuring ayeuna ka Disbudpar nyunkeun waragan ka Disdik komo teh ditangkap pisan Disdik mah nyunkeun nanti rekomendasi kanggo pelajar kan ya. Mau pelajar gitu. Teu aya. Jadi tanggapi pisan gitu. Eta salah sabiasna. Padahal tos ngajengkeun kanggo audensi sareng Kadisdik Jabar. Eta. Lajeng oge perkawis waragan sanesna ayeuna teh udunan mau urang kali teater Sunda Kiwari anu 200, 150, nu 300 kitu udunan teh ayeuna teh. Nyunkeun waragan misalna donatur parantos namun cacar aya tanggapan nu positif. Oke, Kang urang Tah ku kituna kumaha ada ngenes itu. Ngenes gitu nya. Dari perkawis eta mah da sloganna kieu. Masih keneh teater Sunda Kiwari ngadeg Sunda maleungit. Mohon insyaallah Allahu Akbar. Urang ya rereheula Cepopong punten Kang Dodi oge urang rereheula engke baris urang dak kupingkeun deui naon bae keluhan-keluhanana kitu nya. Tapi ayeuna urang rereheula sakedap. Ulah ka mana-mana tetap di Brugdak. Hatur nuhun pamirsa masing kene ngabandungan Brugdak. Oke hatur nuhun ieu akang-akang ece-ece ti lingkup seni Brugdak. Mung tadi manya pamirsa tadi kan entos dituturkeun ku Pak Teddy oge Bu Herawati yen memang aya peningkatan jumlah nonoman anu mempelajari bahasa Sunda anu minat karena bahasa Sunda. Tapi cigana ieu teh kedah digentos kitu jejerna kumaha? Kumargi kanyataanna di masyarakat umpami sanes generasi milenial we Pak Teddy nya generasi Z atanapi anu ayeuna generasi Alpha. Da teu wano ka bahasa Sunda teh da kumargi Ibu Ramana ngaieukeun dina sadidinteunna bahasa Indonesia wae kitunya dina masihan nami oge kan ayeuna mah atuh da teu aus sumatu asep aep ayeuna mah nami euis teu usumnya neneng nami cici datos teu aya ayeuna mah keren-keren mun teu ka Arab-Araban ka barat-baratan teh Cepopong tah anu mawi kamana tuh orang Sunda leungitnya kunaon atuh eta teh marga lantaranana Cepopong indung bapana aduh punten we keluarga puntennya Cepopong namihan pendidikan eta 3 buledan keluarga formal sekolah masyarakat anu nangtoskeun bakal eta hiji jelema bade jadi sarjana atau jadi durjana bergantung kepada indung bapa kalebet urusan bahasa Sunda punten ieu nu keur nararongtonnya da diwartosan ku Cepopong sararea kudu lalajo TV aya Cepopong sing areling atuh eling bener nya aya bangsa kudu jadi sarjana naon salah eta mah urusan dirinya tapi lamun urusan bahasa Sunda
biar aku kudu ku Jokowi nya teu merengannya. Mangga. Mohon ayeuna urang ka Pak Teddy langsung Pak. Ieu teh aya pangaruhna pendidikan lain wae ti sakola, pendidikan formal, tapi oge aya pangaruhan tina pendidikan informal, boh tina kahirupan sapopoe di keluarga atau napi di masyarakat. Kumaha Bapak ningalna? Leres eta ageng pisan nya nu disaurkeun ku Popong nembe eta ageng pisan pangaruhna kana naon teh hirup huripna basa Sunda. Tangtos di tiap naon teh di tiap zaman bahasa Sunda itu seperti itu. Tapi saya ya TPRI nganggo kecap krisis. Ya. Da krisis bahasa Sunda mah parantos didugikeun ti awal abad ge. Jadi kasadaran tumbuhna kasadaran bahasa Sunda teh ku para ahli disebat oh bahasa Sunda teh krisis. Seueur gegedena ngarango bahasa Jawa kapugur. Kadienakeun seueur gegedena ngagunakeun bahasa Indonesia sareng sajabina. Tapi kecap krisis seres namanya eta teh caket upami dina artosna ieu krisis ieu harapan. Jadi ayana krisis nya munculkeun ayana harapan. Contoh kulantaran kapungkur disebat krisis bahasa Sunda seueur nonoman dina zaman harita usah satekah pola supados ngahirupkeun bahasa Sunda saha DKR Winata, Muhammad Amri itu para nonoman. Punten DKR Winata teh pun uak. Oh, alhamdulillah. Pun uak ti Kang Oce. Sami wae. Lajeng krisis kadieuna muncul nu disebut nonoman Ayi Prosidi. Betul. Wahyu Wibisana sareng saja. Ayi Prosidi sobat coba pohon. Alhamdulillah. Nuju anjeunna di Jepang, pan 20 tahun di Jepang, coba pun mati luka neang. Alhamdulillah. Almarhum. Janten ku ayana krisis Sunda Kiwari parantos sabaraha kali Kang? Festival? 20 hiji. Konferensi Internasional Budaya Sunda parantos 3 kali. Kongres Bahasa Sunda tos sakitu 10 kali. Seueur kelompok nonoan tokoh-tokoh anu militan dina Kasundaan. Kantun aya hiji anu kirang. Anu tadi disaurkeun ku Popong. Aya undang-undang, aya peraturan daerah, peraturan daerah, perda, tapi tadi di kabupaten, tapi tadi taati. Nah, eta rupina. Ari masyarakat mah, kampus, lingkung seni, tokoh, parantos, militan, kanggo. Coba pong motong saeutik. Da upami eta undang-undang dilaksanakeun, optimis atuh coba pong mah. Pasti akan terpelihara semua bahasa daerah upami dilaksanakan. Dan dilaksanakan. Oke. Mungkin terus aya peraturan masyarakat mah da salares nama semangat gitu kanggo ngamumule seueur anu masih kene ngamumule gitu nya pamirsa entok putus harapan ku ayeuna krisis ngamuncungkeun ayeuna harapan tah saur Pak Teddy mah kitu. Namun ayeuna urang ningal ti pihak Balai Bahasa Nyarira naon anu entos dilakonan dilarapkeun eta entos dilarapkeun ketacan undang-undang atau napi perda naon baik kegiatan-kegiatan anu dilakonan ku Balai Bahasa mangga Ibu Herawati. Baik, terima kasih. Jadi kalau kita berbicara mengenai regulasi atau undang-undang yang terkait dengan upaya pelindungan bahasa daerah, benar yang dikatakan oleh Cik Popong tadi, oleh Pak Muhtadin juga, bahwa sebenarnya memang regulasi itu sudah ada, tetapi memang kesadaran masyarakat kita itu masih kurang. Padahal sebenarnya kalau berbicara mengenai regulasi pelindungan bahasa daerah di dalam Undang-Undang Republik Indonesia tahun 1945 di pasal 32 ayat 2 sendiri sudah dinyatakan bahwa bahasa daerah itu sebagai kekayaan budaya nasional. Ketika itu dinyatakan seperti itu, maka wajib kita sebagai pemilik bahasa daerah itu tentu harus menjaga budaya nasional kita.
kita sebagai pemilik bahasa daerah tentu harus menjaga kelestarian bahasa daerah kita. Juga di dalam Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2009 mengenai bendera, bahasa, dan lambang negara serta lagu kebangsaan, dan juga di dalam Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2014 ini mengatur mengenai pembagian urusan pemerintahan antara pemerintah daerah dan juga provinsi terkait dengan bidang bahasa dan sastra, dan juga di dalam peraturan pemerintah nomor 57 tahun 2014 juga sudah ditegaskan bahwa mengenai pengembangan, pembinaan dan pelindungan bahasa dan sastra serta peningkatan fungsi bahasa Indonesia juga di dalamnya ada bahasa daerah. Maka ini tentu harus dijadikan dasar dan harus diketahui oleh masyarakat bahwa upaya untuk melestarikan bahasa daerah, dalam hal ini bahasa Sunda, tentu menjadi kewajiban kita sebagai penutur jati bahasa daerah itu. Nah, ini juga yang menjadi dasar Balai Bahasa Provinsi Jawa Barat di dalam melaksanakan 3 program prioritasnya. Jadi, Balai Bahasa Provinsi Jawa Barat itu melaksanakan 3 program prioritas, yaitu yang terkait dengan literasi kebahasaan dan kesastraan, lalu yang khusus mengenai pelindungan bahasa dan sastra daerah, dan juga upaya internasionalisasi bahasa Indonesia sebagai amanat dari Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2009 mengenai bendera, bahasa, lambang negara serta lagu kebangsaan. Program-program yang kami laksanakan, salah satunya yang menjadi program nasional, agenda nasional, dan Jawa Barat sudah melaksanakan di tahun ketiga untuk tahun 2023 ini adalah revitalisasi bahasa daerah. Jadi kami berusaha untuk senantiasa menggelorakan semangat generasi muda, para generasi kiwari, para generasi alfa untuk mencintai bahasa Sunda. Meskipun mereka menguasai bahasa asing, misalnya mereka menguasai bahasa Inggris, bahasa Korea, dan bahasa asing lainnya, tetapi mereka sebagai penutur jati bahasa Sunda tentu harus memiliki rasa bangga, rasa cinta, dan keinginan untuk menggunakan bahasa Sunda di dalam keseharian mereka. Mengapa? Itu sesuai dengan konsep Trigatra Bangun Bahasa, yaitu kita harus mengutamakan bahasa Indonesia, tetapi kita pun harus melestarikan bahasa daerah dan perlu untuk menguasai bahasa asing. Nah, selain program revitalisasi bahasa daerah yang sudah berjalan di tahun ketiga dan setiap tahun terjadi peningkatan peminat atau partisipan revitalisasi bahasa daerah ini dalam bentuk Festival Tunas Bahasa Ibu, karena di dalam Festival Tunas Bahasa Ibu ini dilombakan ada 7 jenis lomba menggunakan bahasa Sunda yang sangat disukai oleh anak-anak. Mengapa? Karena mereka menemukan wadah baru untuk mengekspresikan rasa suka mereka, rasa cinta mereka terhadap bahasa Sunda. Nah, selain itu kami juga berupaya untuk melakukan pendokumentasian berupa inventarisasi kosakata bahasa Sunda. Lalu kami usulkan sebagian besar kosakata bahasa Sunda itu ke dalam Kamus Besar Bahasa Indonesia. Jadi salah satu sumber pengayaan kosakata bahasa Indonesia yang paling banyak adalah bahasa Sunda, dan ini menjadi salah satu kebanggaan kita bahwa bahasa Sunda itu bisa menjadi bagian dari kosakata bahasa Indonesia, sehingga generasi muda memang harus memiliki kesadaran untuk senantiasa menjaga kelestarian bahasa Sunda. Selain itu juga kami melakukan penerjemahan cerita anak dari bahasa Sunda ke bahasa Indonesia sebagai salah satu upaya selain untuk menumbuhkan budaya literasi anak-anak kita, tentu juga untuk memperkenalkan nilai-nilai kearifan lokal yang ada di dalam budaya Sunda dalam bentuk cerita rakyat. Mengapa? Hal ini juga sangat sesuai dengan upaya penumbuhan budi pekerti anak-anak kita. Jangan sampai anak-anak kita justru tercerabut dari akar budaya Sunda yang begitu adiluhung. Jadi kami di Balai Bahasa Provinsi Jawa Barat senantiasa melaksanakan program-program yang terkait dengan upaya pelestarian bahasa Sunda, dan kami juga bekerja sama dengan para pemangku kepentingan baik dari pemerintah, swasta, dari komunitas-komunitas. Kami senantiasa bekerja sama untuk bisa mewujudkan program pelestarian bahasa, sastra, dan budaya Sunda. Seperti itu. Baik, terima kasih Bu Herawati. Memang
Berarti ada ya upaya dari Balai Bahasa, pertama tadi literasi kebahasaan yang banyak disebarluaskan, ada perlindungan bahasa dan juga revitalisasi bahasa. Namun demikian juga harus ada penuturnya yang banyak terkait perlindungan kebahasaan. Nah di sini Kang Dodi anu tos ngalaksanakeun teater festival teater Sunda 20 hiji tahun 32 tahun punten 32 tahun. Apakah pertunjukan tersebut masih dalam bentuk sekedar pertunjukan atau napi entos janten mun saur Kang Dodi gitunya entos tiasa janten iya gitu hirup ngahiji bahasa Sunda teh sareng masyarakat dina kahirupan sapopoe. Teater Sunda Kiwari ngupayakeun festival eta teater ngahiji sareng masyarakat lajeng oge nonoman tilusasi cek simkuring oge kedah ngagunakeun bahasa Sunda tilusasi margi proses dina drama mah kan tilusasi eta teh dugikeun ka istilah nama ajeuna kedah gaduh referensi ngeunaan bahasa ngeunaan budaya dina teater dina festival drama bahasa Sunda teh sanes mung saukur bahasana buku tapi oge budayana oge margi penulis-penulis anu aya di teater Sunda Kiwari diantara aya Kang Luna Jarudin ajeng eta segala rupi anu diayakeun dina naskah eta teh pakuat pakeita sareng budayana oge nusa didinten teh laras aya naskah anu realis misalnya eta kan sadidinten anu absurd rupi-rupi anu budaya seperti itu. Tangkosna ieu salah sawios tarekah kanggo urang puguh aing ngamumule mah gitu. Pelestarian jelas pelestarian. Malah harita oge masihan virus ka daerah kanggo ngagunakeun bahasa Sunda anu teater-teater Indonesia teh ngagunakeun bahasa Sunda. Malah uniknya di festival drama bahasa Sunda aya grup anu ngasaukur se-FDBS-eun festival bahasa terus eta bubar we kita aya FDBS deui kana mana deui grupna teh aya nu saperti kitu dugikeun ka di antos-antos sunamina festival drama bahasa Sunda Kang Ira eta di daerah da kota Bandung mah mung sagrup seuseurna kabupaten gitu cek kabupaten wah tos we iya di kabupaten di Indramayu aya di Brau kan tos di Brau Kalimantan anu festival ngiringan festival di Jogja orang Kalipujang Jogja anu ngiringan festival ti orang Jogja orang Kalimantan teh orang Sunda atau napi orang Sunda anu di Jogja aya orang teater Sunda Kiwari nu aya di Kalimantan nama tapi anu mainna orang Kalimantan Sundana teh lucu. Aya logat-logat Kalimantanan gitu tah. Lajeng oge Indramayu. Sami. Margi di ditu oge orang teater Sunda Kiwari di ditu, malah di Dewan Kesenian Indramayu anjeunna. Lajeng oge di Subang ya, Subang. Bogor kamari ngiring oge Bogor. Eta kan terus nanti istilahna terus di atas di tahun 80 atau begitu kaya. Hal-hal nu model gitu. Dan salah satu hari uang kalau teater Sunda Kiwari teras nanti ngupayakeun kepada bahasa Sunda teh teu leungit. Umpami kapayonna kegiatan anu baris nu paling caketna bakal diayakeun kan tingkat umum. Jadi itu pelajar tahun payun tingkat umum. Tangke pelajar nih umum terus gitu. Ya tadi saya bahwa teater Sunda Kiwari mah terus hiji kewajiban bikin miara bahasa Sunda. Sareng Kang Tedi, sareng Cipopong terus komunikasi di kapungkur oge. Kang Tedi nuju mahasiswa malah. Kapungkur di Unpad. Ya kan ayeuna teh nu diandalkeun teh di antawisa panjenengan penonton. Nu nonton, nu apresiasi, nyati sekolah-sekolah. Disuhunkeun di sekolah-sekolah. Ngalakuan MGMP bahasa Sunda, MGMP
seni budaya teh mudah-mudahan tiasa nanti nutupan waragad lah gitu pasti. Geus kana waragad dewe jang. Mohon eta da klasik pisan itu urusan teh. Waragad. Tapi da kajian kumaha bade saaya-aya bade kumaha dar we gitu. Semangat we. Terus semangat we mugi wae kalaksanakeun kalayan rancan ka payuna kanggo teater Sunda. Da ayeuna Astri ka Cepopong deui. Ieu teh kumaha kan tadi aya maksudna teh kan ece mah cenah PR nanya indung bapana nya orang tuana nya atuh naon atau anu kedah dilakukan ku indung bapana ku sepuh-sepuhna marulang kali teh supaya marulang kalina teh panoh gentos janten kahirupan sapoe nganggueun aku bahasa Sunda. Gampil pisan. Naon teh? Anak dina masa aya disebatna teh Golden Age, 0 sampai 5 tahun. Tadi dinya 0 sampai 5 tahun diterapkan karena rasa hatena. Lain berarti diajar bahasa Sunda juga di mahasiswa, henteu, ya kan? Pokoknya 0 sampai 5 tahun segala macam yang dia dengar, segala macam yang dia itu lihat bakal nerap nepi ka maot. Jadi punten Cepopong ka sepuh-sepuh lamun hoyong ieu Sunda henteu leungit nya malah lamun bapana Jawa indungna Sunda bahasa Jawa bahasa Sunda pan jadi pinter. Nah puntennya ya Cepopong mah serius 0 sampai 5 tahun Golden Age namanya masa usia emas didinya saleres nama walaupun engke manehanana aprak-aprakan ka bulan ka mana sudah nerap moal leungit tamihan Cepopong ayeuna nya atuh sabade selesai. Alhamdulillah Cepopong masuk sujud syukur jadi orang Sunda. Leres sujud syukur jadi orang Sunda naon margi. Bahasa Sunda teh sadunya ge pangbeungharna. Kecap punten apa Cepopong mah resep masak pangbeungharna di antara sadunya orang Sunda. Contoh bahasa Indonesia jatuh sok bahasa Sunda tiguling, ti kosewan, ti palitak, ti kusruk, ti jengkang, tuh, ti gudubrak, kacipet teh, tah urang teh pan ku kitu oge, subhanallah, leres teh, lapan ari bahasa Indonesia mah jatuh, bahasa Inggrisnya fall, so ayeuna disebutan deui ku Cepopong, ti kusruk, ti kosewan. Ti jengkang, ti jalikeun, ti palitak. Aduh, subhanallah. Ti guling. Ya kan? Nah, jadi sanes urang kedah adigung sombong. Laras. Mung dengan keistimewaan seperti itu kita dituntut kangge memelihara bahasa Sunda mulai sejak diniti nonoman kene ti murang kali kene Golden Age teh nuhun eta jentet intina apan ku Cepopong kealaman nuhun apa yang dirasakan dilihat didengar dina Golden Age moal leungit. Laras, tak intina mah diajar di usia Golden Age-nya eta 0 nugikeun ka 5 tahun tah. Intina tina pembicaraan ayeuna teh eta nya urang ngamumule ti anom keneh ti murang kali keneh. Urang haturkeun nuhun ku margi waktos nantos samporet punten pisan ieu tiasa sadayana nyarios nuhun sono keneh. Iraha-iraha. Iya, hatur nuhun Cepopong, hatur nuhun Pak Teddy, hatur nuhun Kang Dodi.